Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kami dari Adurahul Channel akan membahas asal-usul desa Cibogo. Sebelum lanjut ke cerita berikutnya, jangan lupa guys, like, comment, and subscribe channel di bawah. Oke? Nah, sekarang kami sudah bersama narasumber, yaitu Ki Emo atau Ki Kupluk dan Ki Kucrit. Berhubung desa Cibogo itu berbahasa Sunda, saya akan tanya ke narasumber dengan bahasa Sunda atau bahasa Cibogo. Jadi punten Wemo wah Kucrit abdi teh bade naros pernah baca gitu di suatu blog. Hai guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe di Adurahul Channel. Bahwa aya asal usul desa Cibogo teh asalna tina balong anu loba laukan, tapi laukan teh bogo sadaya. Nah orang teh bade naros itu ari balong tersebut teh di mana balongna, terus anu mana gitu teh, makanya masih yang menelusuri gitu. Sok mangga barangkali hafal Pak Waemo atau Pak Kucrit itu Pak kumaha barangkali apa. Jadi anu jelas nama lain balong itu lebak leutik pambuangan sawah. Nah itu teh waktu hari teh keur kagaringan lebak leutik teh. Nah aya rombongan keur meneran eureun di waktu harita keur meneran eureun nu waktuna istirahat hayang dahar kitu nya bener ka sedengkeun moal bekal teu mawa laukna terus bae naon ngaranna ponggawana suruh nyangan lauk kalebak sedengkeun lebak eta teh keur garing lebak leutik eta teh. Nah dina lebak eta keur garing teh jangan hayu mapai terus aya kedung ayat sayang ngarengkom kedung eta teh dina lebak leutik teh. Ternyata dina kedung eta teh ngaya lauk bogo. Lamun cek bahasa orang bogo kan lamun cek bahasa orang Jawa mah gabus. Tak menang lauk bogo. Nah lauk bogo eta teh dipake bae lauk kalita teh. Nah sedangkan ini kan geus aya penduduk kata sedangkan aya lembur eta kan can boga ngaran can boga ngaran di lembur eta teh mana di ngaranna bae lembur Cibogo Gara-garana loba laukan lauk bogo. Oh loba lauk bogo jadi seperti itu. Terus nah eta tadi balong eta teh atau non tadi anak teh lain balong tadi disebutna Kedungan. Kedungan eta teh ayeuna ayeuna naon ayeuna di mana sih Pak? Eta lebak leutik. Nah waktu harita eta lebak eta teh keur garing cek bahasa urang mah keringnya bahasa Jawa mah mana sebut saja lebak cangkring. Oh bak cangkring. Oh jadi pemirsa jadi gini guys, ternyata yang dimaksud dalam blognya itu balong itu adalah lebak cangkring. Kalau sekarang tahu cangkring gak guys? Nah supaya lebih jelas nanti saya akan bahas lebak cangkring di episode berikutnya. Oke, kita tanya-tanya lagi tentang asal usul Cibogo. Ntar dulu Kang, yang namanya lebak cangkring itu kadang-kadang orang tidak paham Kang. Tadi diterangkan ini barangkali ini mah saya hanya bisa memperjelas Kang. Ini Kang, maaf ya Pak Emo ya, maaf ya. Jadi gini Kang, memang udah dipaparkan sama Kang Emo bahwa ada rombongan dari Elang Sukajaya. Waktu itu berhenti ya, namanya di Asem Payung, wilayah Jatipiring. Dia berhenti jauh
Ya jauh, ya sekitar 2 kiloan lah dari sini lah, dari Cibogok ke barat. Di sini dia kan mengutus, katanya tadi bilang ya, memang Ponggawa itu diutus, namanya Ki Gedeng Permana sama Ki Gedeng Brahma. Nah, Ki Gedeng Permana itu setelah menyelusuri dari barat sampai ke timur, menyusuri ada suatu kali yang kecil, pembuangan dari masyarakat atau dari sawah-sawah kering. Memang mungkin zaman itu zaman kalau dibilang mah K3 atau misalnya lagi musim halodo lah gitu. Tapi di sebelah utara dia menemukan ada kedungan. Dan kedungan itu ada, ya anehnya tuh banyak ikan hanya satu jenis, yaitu ikan bogo lah disebutnya. Waktu zaman itu adalah zamannya Kiderpa. Nah, bukan derpa. bukan Kiderpa. Kiderpa teh penduduk asli nah. Oh, penduduk asli. Penduduk orang Cibogok. Terus? Nah, itu isinya ikan bogo semua. Ikan-ikan tersebut dibawalah oleh Ki Gedeng Permana sama Ki Gedeng Brahma, dan dibawalah ke sana buat lauh makan, yaitu istilahnya teman makan. Nah, setelah itu ada yang dibakar, kebanyakan dibakar lah, dibakar. Dan ketika ikan-ikan tersebut pada dimakan dan begitu launya, makanan itu sampai pada kenyang. Prajurit memakannya sampai bilang enak lah ikan tersebut. Tapi keanehannya, ikan itu hanya diambil tengahnya saja, dagingnya. Ujungnya, kepala sama ekornya dibuang masih utuh. Dan tulang-tulang yang tengah juga utuh. Ketika ikan-ikan tersebut dibuang ke kedung lah. Oh, tulangnya? Iya. Tulangnya dibuang? Itu pada hidup lagi, heranya tuh hidup. Ya itu ya. Dibuangnya kemana? Dibuangnya? Yaitu di daerah Asem Payung dengan aluran airnya, yaitu nyambungnya lebah kotor. Ada kan lebah kotor lah. Bukan berarti kotoran dari itu, bukan. Lebah kotor itu adalah pembuangan kotoran. Yang namanya bekas makan kotor ya Pak ya. Nah itu mungkin secara pendeknya seperti itu. Makanya cikal bakal nama Cibogo itu ngambil dari kata ikan bogo. Cek Sunda nama lauk bogo lah. Enggak gini, kan berhentinya jangan lauknya Pak ya di Asem Payung. Logikanya nih nyari makan, nyari ikan ke Cibogo, terus nah ikan tersebut dibawa lagi nih ke Asem Payung. Nah kok kenapa dibuangnya di situ? Sedangkan menurut blog suatu itu si balongnya di sekitar Cibogo. Jadi si lebak letik. Makanya kok dibuangnya di lebak kotor gitu. Itu gimana Pak penjelasannya? Gimana Pak Emo atau Pak lain sebenarnya lain dibuang di lebak kotor, jadi dikembalikan deh ke kedung eta. Tadi di cangkring itu. Oh ya guys, ternyata. Jadi gimana? Bukan benar ya? Apa gimana? Nah, kata ya. Jadi di Asem Payung kali menerang Asem Payung kan ada anak terus sudah karena itu jangan lupa subscribe di Adu Rahul channel, klik tombol yang di bawah ini, loncengnya dijalankan. Liburan itu teh hutan ayah desa, nah itu pedukuhan. Tah hayang dahar di dieu teh. Sedangkan mau bekal eta teh mau bekal teh teu mau walau.
mana nyuruh bae ka penggawana teh neangan bae turut lebak sedangkan lebak eta teh keur garing lebak leutik teh kayu dicuk terus manggihan kedung eta kedung teh kabeneran aya cayan kedung leutik teh dina lebak ke depan usina teh bogo kabeh ayana teh kedung teh kan lamun tadi disebutkan dina saluran cangkring atau pembuang cangkring otomatis kan dari pembuang loh panjangnya lah tepatna ayana di Cibogo lamun ini mah Cibogo blok 2 apa Cibogo blok 1 si kedung tersebut teh hari baheula kan can aya blok hari baheula mah kan ngaranna ke lemburnya ayana di ujung kalen berarti di kalen iya guys berarti nanti kita bakal kupas nih pembuang cangkring ternyata si kedungnya itu ada di Cibokalen ya Pak? Di Cibokalen. Masalah letak kan orang tehnya iya. Cuma nanti kita bakal bahas tentang pembuang cangkring tersebut. Dari masalah letak nama kan orang kurang paham. Jelas nama di lebak cangkring. Jadi meureun anu dimaksud asal usul nama Desa Cibogo teh awal mulana eta meureunnya meureunnya itu. Jadi istilahna teh rombongan Elang Sutajaya anu eureun di ditu terus langsung ka lembur padukuhan di dieu teh. Nah, balake cerakan dahar lauk anu di kedungan eta nu lauk bogo meureunnya atuh tos di dahar eta lauk eta teh leuwih nate mun dianjurkeun di kadinya gitu meureun. Si cucuk teh buluna jeung bulu jeung teh kedung eta iya. Nah sedangkan ari rombongan eta kan teu paham nu ngaranna lauk bogo teh. Nu paham ge iwak gabus. Mana nanya akan ke penduduk setempat eta sedangkan hari di padukuhan kan aya kokolot sebutna di tempat ngan kana zaman hari tah ikan aya kubu datang jadi desa. Nah berarti otomatis baheula kan padukuhan bahasana karena ini mah desa. Nah ker dipimpin usaha eta dijadikeun desa teh. Ya tadi pimpin ku Ki Gedeng Permana. Ki Gedeng Permana atau pernah baca di blog berarti Ki Wira Permana sana. Ki Wira Permana. Nah hari rombongan orang Sutajaya teh kan ngaranna rombongan. Nah ku dasarna ieu di lemburan can jadi desa. Kakarek aya kekolot nya ditinggalkeun bae dua pengikut dua saja teh Ki Gedeng Permana jeung Ki Gedeng Brahma lurus mimpin Desa Cibogo. Oke guys, ternyata Desa Cibogo itu tadi udah dijelaskan berasal dari kata cai bogo, air yang isinya itu ikan bogo semua. Dan ternyata pemimpin pertama atau kru pertama di Desa Cibogo itu dari rombongannya Elang Sutajaya, yaitu Ki Wira Permana dan yang kedua mungkin Ki Wira Brahma. Terus saya pernah baca juga berarti yang ketiganya itu Mbah Depa. Mbah Depa itu berarti itu bukan dari putusan Elang. Penduduk lokal. Oh iya. Kira-kira ceritanya seperti apa Pak? Barangkali Wak Emo apal anu masalah dipimpinku Ki Wira Permana atau sama Ki Wira Brahma barangkali dia bapak tadi apal bapak maaf bapak Street ya Waku Street apal kalau dipimpin oleh satu acana mampatkeun ngajelaskeun di ayanan urang di ayanan ke kasebut jeung di ayanan
depan hampura anu diteda pilih kirang kata kirang basa kirang nemenkeun hampurana kuring ada atas nama anak cucuna termasuk ieu cucu urang teh dari orang masalah sama sekali banget mungkin masalahnya jadi kerja mana ki depan memang asa parem obor teu diterangkeun ki depan asal di mana urang mana jarang anu muka ki depan ieu teh anu babat alas termasuk Cibogo teh tataran Pagebangan. Jadi ki depa ieu teh depa di tempat ieu asli penduduk bukan. Jadi ki depa teh bubuara ka dieu depa di dieu cicing jama asal ti Gebang. Pagebangan jadi depa ai depa teh cicing. Bahasana depa duka aran asli nama teuing ngan julukan depa. berarti hari ke depan itu teh saat anak datang rombongan Elang Sukajaya Mohon datang ka mah datang mah sancana rombongan Elang aya ki depan teh di dieu teh di lembur. Cuman mungkin dijadikan ku nama tah awal nama geus asup jadi disebut di dieun desa tah anu dituan ku di Gedeng Permana. Halo guys, jangan lupa subscribe di Adu Rahul Channel, klik tombol di bawah ini. Loncengnya di jangan. Lembur parupuhan babat alas nu cikal bakal jadi ngaran Cibogo eta anu masian aran desa Cibogo teh nyaeta Elang Sukajaya. Nah dipimpinlah oleh Ki Permana. Ai Ki Permana teh jelmana ya dibilang pilihan lah, orang-orang pilihan. Nah tapi karena Ki Permana di papancenan tugas kakaler diserahkanlah ke Ki Brahma. Ketika pemerintahan Ki Brahma diserahkan deui ngahormatan sesepuh mencek basa ayeuna mah kokolot nu aya di dieu nya eta Ki Depa Ayeuna nu disebutna Ki Buyut Depa. Ki Buyut Depa. Nah kan ada nih itu Ki Buyut Depa yang dikenal masyarakat Cibogo itu Ki Derpawangsa, Ki Buyut Derpawangsa. Itu tuh saya pernah baca di blog juga. Memang urutannya juga itu Ki Wira Permana, Ki Wira Brahma, terus Ki Buyut Depa sama Mbah Growok. Nah, saya juga pengen bahas masalah Mbah Growok. Terus sama yang memang yang dikenal di Cibogo itu Ki Buyut Derpawangsa. Saya masih penasaran. Ki Buyut Mbah Growok siapa? Yang dimaksud Ki Depa sama Mbah Derpa itu beda gitu atau gimana Pak? Jadi Ki Depa ini kan Ki Depa teh asal mula nama di Pagebangan. Depa di lembur di dieu teh di Cibogo. Anjrek mah. Karena ada baheula mah kan leuweung. Jadi babat alas bubuara tatanen lah akhirnya rame loba jelema pendatang loba tanahna subur. Jadi jang tatanen naon bae ge pelak naon bae ge halus lah ade jadi lah boga dulur ngaranna Wangsa Derpa Wangsa ngaranna teh Wangsa dulurna teh Wangsa ieu teh milarian dulur urang ti mana ka mana ternyata letakna teh aya di Cibogo ngaranna teh Wangsa. Nah Wangsa ieu boga dulur deui Ki Sarip ayana ti Sindangtuk. Nah Ki Sarip datang ke Cibogo teh kawin di Cibogo asli penduduk nah teh ngaranna teh Siti Maunah keturunana loba Derpa Wangsa teh
jeung Siti Mauna teh dulur anak Adi Lanceuk. Siti Mauna. Ai Siti Mauna mah awewet urang Cibogo. Ari Derpawangsa jeung Kisarip teh teh kakak adik. Wangsa teh, Wangsa teh. Nah, batuah di dieu teh ada sakeluarga di Pagebangan teh di Cibogo, jadi loba pendatang. Akhirnya rame. Nah, turun-temurun lah, di mana daratan, dah biji tanahna subur, luas. Melak naon bae ge jadilah tatanen teh komo melak pare lah. Nah, Derpawangsa ngalanjutkeun ka pemerintahanana. Di depan hati wah Kan di blog gini. Terus di depan teh Bagrowo. Terus kakak di Bagrowo teh di depan mana sih? ai Mbah Gorowok teh memang kokolot. Timbah depan tak Bagrowo lah. Kokolot di dieu. Nah, taruhlah lamun bahasa ieu mah lingkungan jamak pilihan da bae teh mah sahanu jago sanu kuat eta jadi pemimpin. Termasuk Ki Gorowok ke jamah hebat. Duka perjalanan Ki Gorowok abi can memahami, cuman anu memahami eta Derpawangsa Kalimat mungkin kalimat. Nah, karena naon anu sampai detik ayeuna ge Derpawangsa mah selalu disebut berarti Ki Derpawangsa aya kelebihan ti Gorowok sareng ti Depa. Jadi ayat kelebihan di masyarakat lah. Kan pasti Ibu Derpawangsa itu istimewa, mungkin saya juga tahu ya Pak, karena ada makamnya, makam Ibu Derpawangsa di sana. Itu mungkin ada silsilahnya mungkin ya, karena udah jelas-jelas tuh kan bukan menurut cerita, karena saya juga tahu bahwa di situ tuh mungkin ada keluarga. Derpawangsa itu memang dimakamkan di Pengkeren Balai Desa Cibogo. Jadi Gaduh Putra teh istri sadaya, bahasa nama AWWKB. Jadi lamun baheula mah lamun boga anak lamun ek turun-temurun kan juga kerajaannya. Jadi ente bisa tiwah ke anak. Ai baheula mah Ki Depa tiwah ka Ki Wangsa. Nah, karena kaitan keluarga. Hai guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe di Adurahul Channel. Nah, memang aya ti Pagebangan keluargana keturunan. Nah, lamun ti Cibogo anak-anakna disimpulkeun ngajadi arit kakakasna teh arit. Lamun ti Pagebangan da anakna lalaki kabeh da jadi golok. Mangkana antara arit jeung golok sok pake simbol hiji tatanen. Golok babat alas, arit jang bebersih. Sok ayeuna sampai ke ayeuna ge arit mah sok pake bebersih. Nah, eta kelebihanna Derpawangsa kunaon sampai ka detik ayeuna. Memang aya kelebihan, jelema mah pasti aya kekurangan jeung kelebihan. Hiji sok tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Lamun erek cenah tutulung kanu butuh nalang kanu susah. Contona eueuh masyarakat anu ceurik, eueuh masyarakat anu kalaparan, kajen manehna anu peurih ngabelaan, kajen masyarakatna anu seubeuh. Eta kelebihan Derpawangsa. Pawangsa itu kelebihannya udah tahu lah, karena orang mati kalau di binatang macan meninggalkan belangnya, orang mati meninggalkan namanya. Sampai sekarang nama itu masih disebut, sampai tawasul lah kalau bahasanya, kirim doa, cari barokah, syafaat dari nama tersebut.
Jasanya Ki Derpawangsa itu dikenang oleh masyarakat Cibogo karena kebaikannya. Makanya pemimpin-pemimpin anu ayeuna nu jaru meneng anu entos anu keur ngalaman itu suatu figur contoh pieunteungeun keur urang. Kunaon Ki Derpawangsa ayeuna masih disebut, anu lain untuk disebut model Ki Permana, Ki Brahma, Ki Depa, naon aya Ki Girowong, naon anu sebutkeun ayeuna Derpawangsa anu dikenal nyaeta kebaikanna, ketulusanna, kebijaksanaan, arif bijaksana, mana anu halal, mana anu batil. Gini guys, dari kesimpulan tadi yang dijelaskan bahwa Mbah Buyut Derpawangsa itu masih dikenal sangat istimewa karena kebaikannya. Saya harap, saya mohon untuk semua pemimpin atau kubu yang berdiri di Cibogo, yang jadi pemimpin di Cibogo, supaya bercermin ke kepemimpinan Ki Buyut Derpawangsa yang insya Allah kalau memang iya mengikuti jejak beliau bakal dikenang sama seperti diistimewakannya Ki Buyut Derpawangsa. Betul begitu ya. Ketika kita ingin mengenang, di situ kan ada tanda yaitu makam. Nah, tetap yang namanya makam itu adalah tempat persinggahan dia terakhir. Bok tolonglah, bok tolong, rawat, jaga, itu adalah cagar budaya istilahnya lah. Peninggalan orang-orang yang hebat, orang-orang dahulu yang hebat. Gitu. Kurang sebagai masyarakatna, penerusna, ya lestarikan, jaga, tong sampai dipopohokeun. Tong nyebutkeun cenah urang Cibogo, kokolo Cibogo dicemoohkeun. Tolong rawat, jaga anu paninggalanana. Berarti makam Ki Buyut Derpawangsa merupakan suatu sejarah juga yang harus kita lestarikan. Oke guys, makam Ki Buyut Derpawangsa bakal kita kupas lebih dalam lagi nanti di episode berikutnya karena sangat menarik yang konon katanya makam tersebut itu menjadi tempat atau menjadi panutan ketika kubu atau calon kubu mau menjadi kubu mohon izin mungkin ke makamnya. Makanya tonton terus channel Adu Rahul ini. Nanti di episode berikutnya bakal kita bahas semua tempat bersejarah yang ada di Cibogo.